kelompok hiji mipa opat parantos waktosna ngaduikeun dongeng Sunda sasekala gunung. Astagfirullahaladzim, gunung naon? Sampurasun sadayana abdi daya Khairul sareng nomor absen 07 bade ngalanjutkeun carita ti episode hiji nyaeta carita Gunung Tampomas. Kumaha sadayana masih ingat caritana atau apa deui? Mangga atuh hayu urang bahas deui. Jadi terakhir teh Kanjeng Bupati kan buru-buru keluar di kamar serta teras nyandak keris pusaka. Nah, pada nebak teu kenaon sih eta teh? Mangga wae atuh hayu urang mulai deui dongengna. Sabada sasaruan kitu eta aki-aki teh geus bae langit tina impenan Kanjeng Bupati. Sarampina eta ilapat ngan bae Kanjeng Bupati keluar di kamar serta teras nyandak keris pusaka. Enggan anjeunna angkat ngajujuk ka gunung gede rusuhan dasieun bitu manten. Najan rahayat anu keur bingung nyaksikeun Kanjeng Bupati angkat ka puncak gunung mah teu tegaeun mantep beuring bae naluturkeun. Sadogena ka puncak gunung gede Kanjeng Bupati tetalangke ngan lungu bae eta keris teh dialungkeun kana kawahna. Rahayatna anu tadi naluturkeun teh ngan bati coholok da eta keris teh estu kageget pisan Kanjeng Bupati. Barang eta keris teh geus dikana kawahkeun. Jep saharita sora anu ngaguruh pika keenggeungan teh jempe. Lini anu geus lila karasa. Harita mah teu karasa naon-naon. Sabada leungit kagetna timbul kabungga rahayat teh. Keur bae surak bakat ku atoh sarta tuluy sumujud ka Kanjeng Bupati tanda nganuhunkeun. Sakabeh rahayat ngaiklarkeun seja satia satuhu ka anu ngaheuyeuh dayeuh. Eta maksud kasetan rakyat teh nu Kanjeng Bupati ditampi kalayan dareuna bakat ku binggah. Binggah marana lantaran bisa nyinggahkeun balai. Binggah lantaran bisa nyalamatkeun rahayatna. Tah nyati harita pisan eta gunung katelah Gunung Tampomas. Anu saterusna robah jadi Gunung Tampomas. Ayeuna mah teu pikasieun malah mun pareng poe teh masok rajen dijarugugan nepi ka puncakna. Tah akhirna dongeng salah Gunung Tampomas teh rekse. Ari dieu aya nu pernah ke Gunung Tampomas teu ngadaki kitu. Bisi aya nu hobina muncak gunung kitu. Aya abdi nyarian mah can pernah. Ieu ge gara-gara ngadongeng. Jadi abdi bisa apal kana carita atawa dongeng Gunung Tampomas di Sumedang teh. Tah, di dieu oge nu ngadangu bisa apal nyanyian di Sumedang teh lain ngan terkenal ku tahu nyahungkul. Tapi aya oge dongeng sasakala daerahna. Ayeuna urang bakal nyaritakeun kaayaan Gunung Tampomas. Cenah, ti baheula Gunung Tampomas dipercaya boga hal-hal anu mistis. Kusabab eta loba anu ngajadikeun ieu gunung jadi tempat bertapa atawa tempat ngaziarah. Di Gunung Tampomas oge aya sababaraha situs tentang sajarah berkuasana Pajajaran di tanah Sunda. Situs-situsnya aya tapak suku Prabu Siliwangi, makam ti wargi Prabu Siliwangi, jeung aya batu nu cenahnya mah jadi tempat istirahat Prabu Siliwangi. Selain situs-situs aya oge kisah mistis di pendaki anu keur muncak di Gunung Tampomas. Di dieu kacaritakeun ti salah satu pendaki aya nu ningali kereta kencana anu diiringan ku musik gamelan. Serem oge ya. Intina mah tina dongeng ieu tiap jalma kudu ngahargaan jeung saling toleransi kanu dipercaya ku masyarakat sakitar supados kahindar ti hal nu teu dipikahayang. Jadi teh kitu carita ngeunaan Gunung Tampomas. Mangga diragapkeun perkawis kisahna. Tong hilap oge di episode salajengna bakal aya carita lain tentang sasakala gunung. Sasakala gunung naon? Matak parantos episode salajengna. Abdi daya Khairul ngahaturkeun nuhun pisan ka sadayana anu tos merhatikeun.